Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu sadayana, aturan. Alhamdulillah, wengi ayeuna urang tepung di dina acara ngadongeng. Etang-etang mulangkeun katineng ngadangukeun dongeng-dongeng legenda sareng carita-carita Sunda anu kantos didangukeun ku mitra sadayana waktos kapungkur. Mitra kaum dangu, mangga nyanggakeun ieu carita dina judul Sasakala Situ Patengpang karya Dipa Galuh Purba. Sumangga nyanggakeun. Cinta mibanda kakuatan nu rokaha. Cinta merlukeun perjuangan jeung pengorbanan kalayan disorang ku hate nu ikhlas. Najan dipisahkeun ku anggangna tempat, tapi ku cinta mah moal burung jauh dijugjug anggang ditea. Ki Santang jeung Dewi Rangganis nu ngawiru cinta munggaran hiji mangsa manggih cocoba kudu paturai paanggang tineng. Sanos kitu, ari ati papada ati mah teu woleh cumanteu. Peureum kadeuleu, bentak karasa, anu akhirna ngajugjug duaan pikeun maluruh laratan sewang-sewangan. Dewi Rangganis maluruh laratan Ki Santang. Pon pila lagi sabalikna pateang-teangan tuk dugi ka dialeksi ka tepi wiring. Cunduk waktu ninggang mangsa, antokna Dewi Rengganis sareng Ki Santang teu burung patepung lawung paamprok jonghok dina hiji tempat kalayan disaksian ku hiji batu gede anu kiwari katelahna batu cinta. Jungjungan buah ati di pawenangan, nyanggakeun raga katineng anu ngancik dina asmara. Jisim abdi teh parantos apruk-aprukan maluruh laratan salira, nanging ikhlas ridho dugi ka ayeuna urang teh sapatepang di barung hate kebek kabagjaan. Kitu saur Dewi Rangganis. Dedeh teuing geulis, akang oge apan salami ieu teh lumampah tanpa tujuan. Estuning nuturkeun indung suku teh sanes bobohongan. Demi anu diseja taya deui iwal ti patepang sareng salira. Kiwari akang kacida bungahna geulis. Bungah kagiri-giri ureh urang patepung di ieu tempat. Waler Ki Santang. Dewi Rangganis sareng Ki Santang silih cecapkeun ka sono di luhur batu gede, batu cinta. Salajengna Ki Santang ngandalkeun pamaksudanana pikeun nyanding Dewi Rangganis. Tangtos bae Dewi Rangganis henteu nampik. Kilang kitu Dewi Rengganis aya panuhun ka Ki Santang. Menawi teu kaabotan, isim abi teh gaduh kahoyong. Mangga geulis, hoyong naon bae, moal burung ditarekahan pikeun ngabuktikeun cita akang ka salira. Duh, jungjungan buah hate. Jisim abdi teh hoyong dipangdamelkeun situ sareng parahuna kanggo urang duaan lalayaran. Situ sumuhun jungjungan. Sumangga ku akang dipangdamelkeun. Akang ikhlas. Tangtos bae geulis, ujung hingga ukur situ. Dalah di pawarangan laut oge tangtos akang bakal nerekahan sakamumpu akang. Atur nuhun akang. Kocap Ki Santang anu katelah mibanda kasaktian langsung ngetrukeun sakur pangabisaana. Ki Santang nejrag lemah tibarung ku kakuatan anu rokaha. Bumi inggeung sarta cai nyusu ngeburial. Cai nyusu ngeueum eta patempatan tuk dugi ka jadi situ. Teu hilap Ki Santang oge ngenemel parahu kanggo lalayaran. Sabada Ki Santang tiasa nohanan pamunut Dewi Rangganis, tangtos bae Dewi Rangganis oge henteu sulaya kana janjina. Ki Santang sareng Dewi Rangganis mehetkeun janji mengket cinta ku pertikahan. Kiwari Situ Patenggang kakoncara minangka salah sahiji tujuan wisata Jawa Barat. Naha bet katelahna Patenggang taya nu terang secara pasti. Da anu eces mah kawitna tina patengan. Maksad patengan teh nyandak tina lalampahan Ki Santang sareng Dewi Rangganis nu silih teangan atanapi pateang-teangan. Demi parahu anu didamel ku Ki Santang tea kiwari ngajang ngelek jadi hiji pulo anu pernahna di satengahing situ. Eta pulo teh kiwari dinamian Pulo Asmara. Tangtos nyandak tina asal muasal parahu anu dianggo ngumbar asmara ku Dewi Rangganis sareng Ki Santang. Dumasar tina eta legenda kiwari tumuwuh kepercayaan atanapi mitos di sebagian masyarakat. Utamana mah aya nu gaduh pamadegan yen sing saha bae anu nuju pepacangan bakal lana hubunganana. Pami lalayaran Situ Patenggang ku ayana eta mitos seueur anu wisata ka Situ Patenggang teh disarengan ku bemendena sewang-sewangan. Rupina carita dongeng Situ Patenggang urang cekapkeun di dieu heula. Mugia janten pampeperah mana. Hapunten dina sabudaya kelepatan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao. Horeng kitu ari asri, horeng kitu ari cinta.